Bismillahirohmanirohim sababada beres nyariosken kautamaan Di salat ayeuna ngalajengkana bahasan anu salajengna nyaeta hukum nas salatnya anu mana ia hukum nasna hukum na salatih dicanda atau mantuknadina kitab Ianatutolibin juzhii halaman 20 hiji secam pisannya te ah. hukum sholat anu lima waktu naon anu lima waktu teh zuhur asar maghrib isya subuh atau walaupun rek di singkat Islam berarti di isya hula isya subuh lohor asar maghrib disingkat Islamnya eta teh ijma para ulama hukum nate pardu ain hukum nate pardu A Anu mana pardu a teh nyaeta anu kena kasarereak kena kasa kabeh mumukalab Pardu aenteh, patokan, haroj, a tehku mahadina pattokan Ida paalal bakdu laskitil harojil bak Pardu pagawean anu kena kasabansaban hulu kena kasaban saban babaok alias kabeh kudu miwe gitunya. Uh Kasa kabeh mukalab jal turboga akal kawajiban piken solat. Sehingga tetiasa jeng tecukup digantian kubatur gitu. Seperti kan, oi hey, gantian lah orang kertepurun solat. bisa gitu. Beda lamun parduna parduki payah. Parduki payah mah di mana mana ayah salah saya jenumi gawe lembur maka gugur dosa anu temi gawe na gugur dosa anu sejen gitunya Apardu Ay mah mohon manehnaentewe manehna dosa gitunya nah, beda jeng paruki payah anu bisa digatian kubatur gitunya atau bisa gugur kewajiban kupeddah guys ayaah Batur anu miwenna soksanajan Ari ganjaran mah tetep jangan anu miwenna wungkul gitu seperti mana contohna di diama diconan seperti mula saramamaidnya sa mayit teh pardunya ngan parduna pardu kipaah jadi te kudu sa kampung kabeh ngurus mayit cukup wee sabbaraha utah maka eta ansa kampungntedoraaka hm, kumamun a ngurus Doakakabeh ngan lamun ayah ngurus salah sahjinlah maka nusejen jadi thedoraaka sanajan ari masalah ganjaran mah untuk khusus ke anu mula sara naung nama eta salah hukum sholat jadi hukum sholat itu mah atau simpulnya hukum sholat itu pardu aen pardu aen nuju kasaban saban hulu notog kasaban saban babatok alias lamun mah dipigawe diganjar ngan lamun teh dipigawe disiksa iya pardu ain keur perorangan gitu sehingga teu bisa digantian kubatur batur dangaran oge okay, pardu aen lain pardu kipayah anu bisa gugur lamun teh mah geus aya nu ngagantian atawa geus aya ngawakilan ari pardu aen mah teu bisa diwakilan ku taeta Eta dina masalah hukum salat anu dicanak tina kitab Antu tholibin halaman 20 hijji cekapnya Anu salahjeng nanya eta bahasaanjalmi anu tinggal salat ngan cekapla wo mualamambisho